masantren henteu nanaon henteu ujug-ujug jadi kiai be. Atuh ngah artis dangdut jadi kiai di mana pan? Bener dah. Teu kabeja masantrena, teu kabeja ngaji na, ujug-ujug jadi kiai cacahan be teu ngaradik. Saya menyatakan bahwa golongan Ba'alawi itu terputus nasabnya kepada Rasulullah. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Hemen. Hemen. Ulah dituturkeun nu kitu mah jeung naon. Masya Allah, tabarakallah. Makana munasabahnya simkuring sok emut karena bahasa Syekh Nawawi Al-Bantani. Eta Syekh Nawawi Al-Bantani pernah nyarios ka santri-santrina. Cik Syekh Nawawi, ca engko mah ning akhir zaman. Endog-endog pada kongkorongok ayam jago pada menang. Pamugia terlimpah curahkan kajungjunan urang sadaya. Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teka kantun ka para kaluargina, para sahabatna, tur dugikeun ka urang sadaya mudah-mudahan syafaatna dikocor golontorkeun ila yaumil qiyamah. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu bapak hadirin kaum muslimin wal hadirat kaum muslimat rahimakumullah. Sadacana simkuring jumarios kapayun panjang lebar langkung tipayun simkuring nada dimaaf sinarang dimaklum. Iya mas sebenarnya maka asep dadakan ya. Istilah lamun dina daging tiama ya daging buntut ya. Ari daging pungkil namang kegururan. Ngan eta daging buntut sanajan bari jeung sok leutik sok subat sahabat kana pingping. Ulah sok nyalahkeun buntut. Salis maha dina pingpingna aya laleurang. Kutina eta sanaos bari jeung kitu mudah-mudahan cariosan simkuring kapayun. Aya sasieureun sabeunyeureun anu tiasa dialaf manfaat. Khusus pangiling-eling pikeun simkuring umum pikeun anu ngupingkeunana sareng mudah-mudahan teu ngajantenkeun fitnah ka sadayana. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Sambil urang ngantosan guru urang nuju istirahat insyaallah simkuring aya sababaraha anu baris dikomentarkeun ka payun. Mudah-mudahan ieu cariosan simkuring keur aya anu lepatna sinarang aya anu leresna nu leres dongkap hakikat taufik hidayah ti Allah anu lepatna samata-mata timbul tina kabodohan simkuring. Kutina eta simkuring nyuhunkeun dihapunten anu saageung-ageungna tuduga peryoga colokok dan lain sajabana bilih ka kuping kasar dina bahasana garihal dina lengkongna nyuhunkeun dihapunten anu saageung-ageungna. Lah ieu mah geus leutik asing deui bener tah bisa disebutkeun si Kukut. Ibu bapak walimatul hitan ieu walimah teh mangrupakeun bahasa Arab. Bahasa naon cenah Bu? Bahasa lamun ceuk urang Cibuluh teh mah pesta. Bahasa Arabna walimah lamun ceuk urang dieu teh mah pesta. Ngeun eta pesta identikna sok jeung raramean, bener teh? Bener teh? Ngeun eta raramean kabagi dua, aya raramean di surgaeun, aya raramean di neraka. Bukti kalawan nyata jelma jaman ayeuna leuwih resep ngayakeun raramean di neraka tinimang raramean di surgaeun leres. Organ tunggal contohna jaipongan modelna anu sing padahal itu organ tunggal jaipongan anu ngaran hiburan mangrupakeun Quran iblis laknatullah. Sejarah membuktikan baheula iblis titah sujud hormat ka Nabi Adam. Baheula iblis titah naon titah sujud ka Nabi Adam. Kusaking iblis mah ngabogaan sifat takabur, iblis mah ngabogaan sifat gumede, asa
diharapkan dina tanah diraku aing cek iblis kudu sujud hormat ka Nabi Adam. Baheula eta Nabi Adam diciptakeun ku Gusti Allah, dicicingkeun ku Allah, disarekeun ku Allah di surga sorangan bae teu dibere batu. Sateu acan di surga ieu Nabi Adam diciptakeun ku Gusti Allah sampurna jasadiahna, lengkap anggota badana. Eta Nabi Adam selama 40 tahun digolerkeun ku Gusti Allah di palataran aras. Tanpa heula dibere nyawa. Sakabeh para malaikatna Allah ketika Nabi Adam digolerkeun di palataran aras supaya sujud hormat ka Nabi Adam. Diinstruksikeun ku Gusti Allah supaya sujud hormat ka Nabi Adam. Eta Nabi Adam keur digolerkeun di palataran aras, iblis geus hewaleun ka Nabi Adam. Iblis geus hewaleun ka Nabi Adam. Begitu Nabi Adam keur ngagoler di palataran aras, diteangkeun ku bengok iblis. Begitu diteangkeun kecok di patuangan, diciduhan patuangan Nabi Adam. Uyuhan kaburu katempo ku malaikat gara-gara diteangkeun haram jadah doang ieu iblis, makanan patuangan Nabi Adam diciduhan. Dirinya dicokel ku malaikat. Nah, mantakan ieu urang teh anak Adam kabeh ge dina beuteung aya nu legok-legok bujal ngaranna. Eta panyokel malaikat. Pancen anu kulama dosa teu kacokel kira-kira nu eta mah. Teu kacokel kira-kira nu eta. Eta iblis geus hewaleun ka Nabi Adam. Diinstruksikeun ku Gusti Allah sakabeh malaikatna Allah tidak sujud hormat ka Nabi Adam, termasuk iblis tidak sujud hormat ka Nabi Adam. Tapi etanan teta iblis aba wastakbaro wa kana minal kafirin. Iblis mengpar, iblis tedaik sujud hormat ka Nabi Adam ku saking rasa takabur, asa aing panggagahna, asa aing pangistimewana, rasa ku Allah diciptakeun dina seuneu sementara Nabi Adam diciptakeun dina tanah. Nah, makana ibu bapak, eta iblis ku Gusti Allah diranjam, iblis ku Allah dilaknat, iblis diusir ku Gusti Allah, bahkan iblis langgeng cicing dina neraka na Allah Subhanahu wa taala. Diusir eta iblis ku Gusti Allah, langgeng cicing dina neraka. Kumaha eta tangkorak iblis ngadeuhos ka Gusti Allah, ya Allah teu naon abdi diusir ku Gusti, teu naon abdi diranjam ku Gusti, bahkan teu naon abdi jaga langgeng cicing dina neraka Gusti. Ngeun eta ceuk iblis, ya Rabbi ij'alil Qur'ana, Gusti pasihan abdi Al-Qur'an geus ngagoda umat manusia di dunia. Kumaha jawaban Allah diuningakeun dina kitab Ruhil Bayan? Cek Gusti Allah asy-syu'ara tuh iblis, Qur'an dia mah lagu-laguan. Tuh iblis, Qur'an dia mah organ tunggal. Tuh iblis, Qur'an dia mah jaipongan. Tuh iblis, Qur'an dia mah dangdutan. Geus lumantak lamun aya di hiji kampung, di hiji lembur, di hiji kota, di hiji nagara ngayakeun organ tunggal, ngayakeun jaipongan, itu sama dengan mengumandangkan ayat-ayat iblis laknatullah anu ancamanana aballahu ayyabala taubata fi qalbihi zurratun minal bid'ah na'udzubillah thumma na'udzubillahi min. Allah sangheukeun nerima tobat hiji jalma anu dina hatena resep kana urusan bid'ah na'udzubillah thumma na'udzubillahi min. Awas ngomong-ngomong bid'ah, bid'ah be, bid'ah nu mana ieu? Bid'ah eta kabagi dua, aya bid'ah lughawiyah, aya bid'ah syar'iyah. Ari nu tadi mah nyaeta bid'ah syar'iyah, bid'ah cisyara anu kasasar ku keterangan kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin fitnah. Nya bid'ah secara lughawi mah, secara bahasa mah model mana, model perkara anu teu aya di zaman Kanjeng Rasulna. Majud bidza bi ghairi mislin syabih.
Jadi hiji perkara anu dianyar-anyar ku manusia anu teu aya di zaman Kangjeng Rasul itu bid'ah. Anu eta mah bid'ah lugawi hartina bid'ah nu eta mah kumaha diloyongkeunana model mana? Model mobil. Mobil teu aya di zaman Kangjeng Rasul, bener teu? Aya nage di zaman Kiwari meunang anyar-anyar umat Kiwari. Mun bid'ah nu eta mah kumaha dibawana? Lamun dibawa endah nya kabawa endah. Lamun dibawa teu endah nya kabawa teu endah. Motor teu aya di zaman Kangjeng Rasul, ayana di zaman Kiwari eta ge bid'ah. Ngan bid'ah nu eta mah kumaha dipakena? Dipake endah ka bawa endah, dipake maksiat ka bawa maksiat. Ngan bid'ah anu dicela ku agama mah nyaeta bid'ah syar'iah, bid'ah ceuk sara. Mana bid'ah ceuk sara? Az-ziyadatu fid-din awin nuqsanu minhu bi ghairi idznin minasy-syari'i la qaulan wala fi'lan wala isyaratan. Eta bid'ah anu dicela ku agama. Az-ziyadatu fid-din nambahan urusan agama. Model mana? Model sundatan. Salametan sundatan dieusi ku organ tunggal. Salametan kawinan dieusi ku organ tunggal. Awin nuksonu minhu atawa ngurangan kana urusan agama. Mana ngurangan kana urusan agama? Salat sapoe sapenting 5 waktu, karik-karik dijen sawaktu. Puasa di bulan Ramadan, sabulan pul di tanggal 1 sampai tanggal 30, karik-karik dijen saminggu upamana. Nah itulah bid'ah cek syara. Bid'ah anu kasasar ku kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin finna. Kanu sing hade ngayakeun acara kudu sing hade, kudu sesuai jeung aturan-aturan is ngayakeun acara resepsi, ngayakeun acara naon bae kudu sesuai jeung aturan is Masya Allah tabarakallah, di zaman ayeuna sangat luar biasa, kurang-kurang namai. Makana para kiai, para ustad ngabreng-breng benga bejaan urang kakawehan supaya nan supaya selamat di awit dunia dugi ke akhirat jaga. Betul? Betul. Eh, cina eta bah kiai hewa, lain hewa justru karunya. Justru karunya. Supaya nan supaya ulah kaismuan, supaya ulah kaismuan kabawa arus anu timbul di zaman ayeuna. Makana urang hirup di akhir zaman ieu tantangan iman, tantangan akidah sangat luar biasa. Makana ketika urang hirup, urang teh kudu boga patokan. Kudu boga patokan, kudu boga pedoman dina urusan agama. Hirup urang teh pedoman urang teh ulah nuturkeun jelema loba. Anu salah. Nu ngaweun cek Imam Ghazali, laqad sadaqa anna man la yatasabbatu fi hadza zaman bal wafaqa zamahira wa khadha kama khadhu halaka kama halaku. Oh, lamun ku santri mah eta. Laqad sadaqa. Ditelek kurang dina segi lafadna ge, Bu. Make adat taukid ge 2, lam ujung qad. Eta bahasa geus sangat keras. Eta bahasa geus sangat luar biasa kerasna. Lam, lam lil ibtida, qad kana qad anu nempel kana kalimah fi'il madhi. Jadi 2 adat taukid. Biqasamin qad inna lamil ibtida wa nunai taukidin wasmin akida. Cek Imam Ghazali, laqad sadaqa anna man la yatasabbatu fi hadza zaman. Pasti yakti bener nak. Nya pasti nya yakti. Bener nak. Anna man la yatasabbatu fi hadza zaman. Ketika umat manusia di zaman ayeuna teu boga pedoman, teu boga patokan hirup dina urusan agama, hartina bal wafaqoz zamahir, balikan teh hirupna teh nuturkeun jelema loba. Jamahir eta jelema loba. Jadi teu milih-milih nek salah nek bener kumaha nu lobaan bae. Mending lamun bener mah ieu pelebah nu salah. Jadi diukurna lain ku urusan agama, diukurna lain ku urusan syariat, justru diukurna nuturkeun jelema loba. Los teuing cilaka keh aing kabehan mah. Los teuing ka neraka keh ari kabehan mah. Heh, deng-dengan mending keneh ka surga sorangan bae daripada sanajan lobaan. Bener teu?
mending ka surga sorangan daripada ka neraka sanajan loba. Jadi hirup nanti aku mah hanya lemah lomba gitu. Lamun kuari tema di negara mah balurah zaman demokrasinya. Demokrasi, hartina demokrasi itu memilih siapa suara yang terbanyak. Walaupun itu salah. Walaupun itu salah. Contoh pemerintah umpamana netepkeun undang-undang. Model mana? Alkohol. Alkohol anu 70% ngaiyahkeun enggak apa-apa, alkohol itu tensinya hanya 0,5% umpamana. Anu 70 mah ngaiyahkeun kana eta alkohol. Tina naon gitu, anu 30% mah ngaharamkeun. Nah eta anu 30% teh eleh kudu 70% sanajan eta salah. Anu ngaran alkohol, anu ngaran khomer, qaliluhu wa katsiruhu haramun, rek saeutik rek loba tetep hukumna haram. Parikarik diprediksi gitu tah, menang hating hasil voting, anu 70% na iya ke anu 30% tidak ngaharamkeun, pasti anu menang anu 70% dong demokrasi. Makana patokan hirup kurang teh cek Imam Ghazali kudu boga nyaeta tentang urusan agama. Hirupna teh ulah nuturkeun jelema loba kadituna wa khodo kama khodo batur silulup manehna ge milu silulup jero los doangna puguh teu bisa ngojay bodoh na lalu silulup na lalu telem di lautan nu jero teh batur mah telemna atuh bisa ngojay ku maneh mah teu bisa ngojay ilu bae telem ka ditu. Ketika batur siluluk maneh milu siluluk wa halaka kama halaku batur cilaka maneh nageh milu kababau kababawa. Nah nu mantak urang teh kudu baga patokan hirup nya eta ceuk agama ulah nuturkeun jelema loba. Makana urang teh ulah petot-petot leumpang ka pangajian tatanya ka para alimil ulama tentang urusan agama supaya urang salamet ti awit dunia dugi ka akhirat jaga. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Semarak pankuari, rame pankuari, jelema salah jelema teu endah ku gara-gara henteu diukur ku urusan agama, ku gara-gara henteu ditinjau tu urusan syariat. Neuk ditempona teh secara logika cacahana ka harti nuturkeun bae manehna mah anu jelas-jelas padahal eta jelema salah. Makana urang mah ulah kabawa sakama-kama geus tuturkeun bae guru-guru urang, kiai-kiai urang anu istiqomah, kiai-kiai urang anu sok majahan magahan safinah, ustad-ustad urang anu sok teureun-eureun beurang peuting ngabejaan ka urang geus eta bae anu puguh mah ulah nuturkeun kiai teu pararuhu ngabade pan kuari mah nya masantren henteu nanaon henteu ujug-ujug jadi kiai bae atuh ngah artis dangdut jadi kiai di mana pan bener teu teu kabeja masantrena kabeja ngaji na ujung-ujung jadi kiai cacahan betengah radik. Saya menyatakan bahwa golongan Ba'alawi itu terputus nasabnya kepada Rasulullah. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Hemen hemen ulah dituturkeun nu kitu mah jeung naon. Masya Allah tabarakallah. Makana munasabahnya simkuring sok emut karena bahasa Syekh Nawawi Al-Bantani. Eta Syekh Nawawi Al-Bantani pernah nyarios ka santri-santrina. Cik Syekh Nawawi, ca engkok mah ning akhir zaman. Endok-endok pada kongkorongok ayam jago pada menang. Karti tak? Endok-endok pada kongkorongok ayam jago pada menang. Hartieunana endog anu teu munasabah bisa kongkorongok, endog anu henteu imkan bisa kongkorongok maksakeun kongkorongok, sementara kotok jago anu mampu bikin kongkorongok, sementara kotok jago anu imkan bisa kongkorongok justru malah kangajar dog bae. Betul jelema anu teu pantes nyacahkeun hukum ngablang-blang nyacahkeun hukum, sementara jelema anu pantes imkan nyacahkeun hukum justru kalah ngajar dog bae. Na'udzubillah summa na'udzubillahi min dalikuk di kalawan nyata pan kuari jelema artis yang jadi kiai pan ngeblang-blang. Na'udzubillah summa na'udzubillahi min
kendali. Nah ialah tantangan pikir orang kabehan nu hade hirup di akhir zaman patokan orang teh pada bini sholihah mimman salafa wajani bil bid'ata mimman khalafa. Pake laksanakan patokan-patokan ulama-ulama salaf anu baheula, anu kapungkur, anu sok ngaji parukunan, anu sok ngaji jami'ahan, wajani bil bid'ata mimman khalafa, jauhan singkiran ismu-ismu anyar, paham-paham anyar anu timbul di zaman ayeuna. Insya insya Allah. Ibu bapak hadirin kaum muslimin wal hadirat kaum muslimat rahimakumullah, sakedik mucekil sakedap manfaat, mudah-mudahan aya pangeling-eling pikeun simkuring umum pikeun anu ngopingkeunana sarang tengah jantenkeun fitnah kasadayana. Apunten simkuring sakitu anu tiasa kasampaikeun, insyaallah anu baris langkung tur babar luas guru urang sadaya anu tipandeglang, mudah-mudahan sing tiasa nyampaikeun hukum anu sahakna disampaikeun ka urang sadaya. Amin. Moga-moga urang sadaya sing tiasa ngarealisasikeun, ngaplikasikeun, ngamalkeun, pakaikan pedoman kehidupan sapopoe pikeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.